Waalaikumsalam. Mangga cari teh. Ayam. Allah ya hirup ya kieu teh nya. Mana bapak budak balik bae geus 4 tahun. Nya sakola pre jajan kudu bae budak mah. Teuneun bae kitunya ka pondoknya. Sugan bae nu maraban di pondok mah. Assalamualaikum. Di marana neng masih kuari kadak balik. Mantas ulin lah, Mak. Aju kami lapar ya. Mang geus masak can. Masak di mana? Ja bapakku maneh balik-balik jadi manteu. Aju kami dahar naon, Mak? Atuh dahar angin bae kuari mah. Emang kami balon, Mak. Dua deui dulur maneh. Ulin kena beureun Mak tuh di sawah. Coba gerak kumpulkan, mendak ngomong ya. Kadang mah digerokan. Assalamualaikum. Ayeuna Mak kami kita kumpul. Terus gara dariuk teh mendak ngomong. Dengekeunnya aku kabehan mendak ngomong. Ku sebab bapakku maneh balik 2 kali puasa 2 kali lebaran. Kumaha lamun kumaha ditenan di pondok daek henteu. Kami mah kumaha emak bela. Ayo geus geura siap-siap atuh kumanterkeun ka pondok. Emang mondokna ka mana, Mak? Deket ka Ustazah Uup. Galak henteu mah guruna. Henteu paling ngegel. Ayo geus geura beberes atuh. Nuhun, Mak. Ini orang lempang bareng kabehan membari dagang. Ini tenangnya tuh.
Waalaikumsalam. Mangga cari teh. Peryogi naon teh? Iya, aya peryogi hendak nitipkeun anak. Anak anu mana? Iya, kabehan. Hah? Eta anak teteh KB saopatna. Aduh nuhun Bu Ustazah. Aju bapana ka mana? Buku bapana 2 kali puasa 2 kali lebaran mau balik bae. Kamana gitu Bi, Sakina? Buku gawe ka Arab ngaman onta. Atuh eta mah elebe Bang Tahir mah teh. Sis puguh mah Bu Ustazah. Atuh eta mah marana meureun Bi. Meureun be, harabankeun pangmagahankeun dek dihejon, dek diberem, dek dikoneng, asal dicolok be mata herangna Bu Ustazah. Abu eta mah mantep teh, kudu diparaban sagala mah. Aja eta teh, basko mawa naon? Bubuy hendak bari dagang lontong. Suganda jeung kami Bi. Atuh teu naon ari aya duit nama. Atuh eta mah meuli Be. Atuh geus ari hendak mondok mah, tah jeung ulah kobong tah Teh Dewi. Teh Dewi tuduhkeun dapurna, tuduhkeun tempat wisingna. Oh, mun saja tuh. Ayo tuh ke kamar. Kamar. Aja, kurang hendak pamikirannya hendak dagang. Moal nangguan. Nangguan naon? Nangguan diusir. Gue Bu Ustazah lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, kita akan mulai untuk di balik layar. Ikuti terus keseruan kami. Oke, jangan lupa di subscribe. Matu di sawah. Peryogi aya peryogi naon teh? Ieu teh kumaha? Aya peryogi naon teh?